Rai. Sok burung geus. Oh, geus. Boboko Paranti Sangu jeung Eneng anak munding. Urang? Oh, papah lempang panon soca. Lolodok bahasa kasarna dahar. Mimin. Sirah bahasa kasarna hulu. Ah, salah. Panangan bahasa lemesna leungeun, bahasa kasarna leungeun. Terus suku bahasa kasarna sampean. Soca bahasa kasarna bahasa lemesna panon. Ceuli bahasa lemesna cepil. Cepil. Kuning bahasa lemesna sape. Siapa bro? Suku bahasa lemesna rorombeheun. Burung. Sumping bahasa lemesna datang. Mastaka bahasa lemesna sirah. Ewe bahasa lemesna pamajikan. Lemos. Hiji deui nya. Sampean. Oh, suku suku lemesna sampean. Gue jangan aing ini. Buceng artina teh bongkok nah bongkok. Terus beungeut teh loba ledok di gigireun naon. Urang tuang lemesna dahar jeung popang lemesna ngompol. Ngaloco ngaloco ngalemeskeun sapahan. Bumi bahasa lemesna imah. Momok lemesna momok, rarai lemesna beungeut. Mamah lemesna kanjut. Kompoy. Bulu goblok. Oces anak bunding, Oces anak monyet. Oces abi. Cicing anak anjing. Ngekero artina kukumbah wadah, ngaladok artina ulin. Naon sih? Hulu bahasa kasarna bahasa lemesna mastaka. Terus jadi suku. Bae lah suku bahasa lemesna bahasa kasarna cokor. Irung bahasa lemesna pangambung, Kiara Baok tangkal caringin anu akar ka handap. Geus sih teh. Geus.